Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nawawi Tanara, ya Allah ya Rabbi Syekh Tana, Syekh Nawawi Tanara murid nalain lalagan jara di ulama nuku hari di Indonesia mayoritas ya murid Syekh Nawawi kabe kitab nu diaji kitab Syekh Nawawi murid-murid dah kamari kula zarah kamana tuh ka Mandalawangi kamari kok penasihat kena zarah kasa ka Kiai Muhammad Yusuf nuku kula ditetadatangan makamna melalui Kiai Jamal kapanggi aya di Mandalawangi. Emang saha eta? Kiai Yusuf teh anu ngahadaman Syekh Nawawi nyekelan Al-Qur'an, Syekh Nawawi na Al-Qur'an mararati. Anu ti Mekahna ka dieu pernah hiber. Ji. Hiber ti Mekah ka dieu. Tetek. Lain lalagaan. Mun haji pede hiber ragag. Ragag kula usul ka malaikat, ragageun. Ulah geuna aya. Tah. Emang aku begitu lalakona ya. Syekh Nawawi teges ngarang sababaraha kitab, memeh ngarang tafsir Munir teh Syekh Nawawi de kunjungan ka 17 negara, masyaallah. Zaman hese dunia nyana geus kunjungan ka 17 negara. Ti Mekah teh, de ka Mesir, de ka Yordan, de ka Palestina, ka Israel, de ka Syria, de ka Yaman. Masyaallah, zaman hese imahna pohara jas. Syekh Nawawi lantaran engke lamun nyana ngarang tafsir teh nyaho lebah bahaya teh nyaho nyaritakeun tentang kisah kaum Irom, kisah kaum Kanjeng Nabi Saleh, kisah Kanjeng Nabi Lut, kisah Firaun. Engke lamun teh nyaho engke kumaha nyaritakeun tafsir anu mantak coba ye nyaritakeun Kanjeng Nabi Yusuf Mesir berarti Firaun, Mesir berarti nyaritakeun Kanjeng Nabi Musa Israel Palestina berarti Aqsa mantak dijajah heula ku Kanjeng Nabi ku Syekh Nawawi memeh ngarang tafsir. Abeh jelas ke tafsir. Masya Allah. Tiba-tiba ya instruksi ti Al-Azhar ulama-ulama ti 17 negara hayang kapangi jeung Syekh Nawawi kumpul di Al-Azhar. Al-Azhar teh 1000 tahun sebelum eta geus aya Al-Azhar. Lain lalagaan Al-Azhar memang kumaha kitu. Tibaheula Al-Azhar. Imam Syafi'i Al-Azhar, eta nu kabarah dieu Imam Syuja'i Al-Azhar. Wabeh. Al-Azhar baheula geus kitu. Lain lalagaan. Nah, ieu aya instruksi aya surat kudu dibawa Syekh Nawawi ka Mesir. Dipenta pertanggungjawaban karanganana hayang nyaho ieu jelemana kos kumaha lantaran karanganana puhara hebat amat. Karangan-karanganana ieu bilagah amat urang mana ieu Nawawi Al-Bantani hayang nyaho kos kumaha jelemana coba cari nyaritakeun langsung Syekh Nawawi kos kumaha anggil kutu 17 negara langsung datang utusan ka Syekh Nawawi. Syekh Nawawi na geus rencana deuk berangkat ke 17 negara berarti Syekh Nawawi geus nyahoeun aing bakal diondang matak sakalian eta hebat Nawawi teh kos kitu. Masya Allah. Sekretaris Syekh Nawawi di Mekah teh Kiai Sukari petir kakana Kiai Syamsuddin ari ieu ngaranna Muhammad kitu tak ieu teh hadam Muhammad Yusuf teh hadam tukang lamun aya nanaon ka Syekh Nawawi mun aya nanaon sen bari ngaji terus we ngahadaman Syekh Nawawi padahal Syekh Nawawi mah teu hayang dihadaman tapi terus we ngahadam akhirnya kapake ku Syekh Nawawi berangkat Syekh Nawawi ka Mesir endek nyumponan panggilan dunia panggilan ulama dunia di Al-Azhar di samping ulama-ulama ieu raja-raja saat eta hadir kabeh deuk menyaksikan Syekh Nawawi. Nu diajak ku Syekh Nawawi ya Muhammad Yusuf hadam nate ata bawa bermotas gitu bawa. Ki Sukari mah kabeneran henteu diajak duaan. Berangkat datanglah ke Mesir. Geus datang ka Al-Azhar, cek Syekh Nawawi teh Yusuf kadis ya. Jubah aing pake Gus Yai. Nyah, tek. Engke sia lamun dipanggil Nawawi Bantani, sia tampil. Aing hadam sia. Ji,
cak mau bayi gitu amat ulah lama ngomong geus kitu wae sih ya. Engke kumaha tuh engke kula lama geus ya ku aing di jampe ya. Cak. Jadi pinter. Eta Muhammad Yusuf di jampe jadi pinter. Coba-coba ku ari anak urang jampe ku haji pendek. Enggak bodoan. Nu tatadina talar ikroh henteu. Ulah coba-coba. Jampe tes sih ada jampe. Langsung settingan Syekh Nawawi. Maksud Syekh Nawawi kurang aing embung ka nyahoan bahwa aing Nawawi. Embung ka nyahoan geus sia bae. Batur mah ulama internasional embung ka nyahoan. Urang mah nu lain kiai ge bogana boga kartu nama KH. Malah mah di profesoran geus. Geus blon jasa mah urang mah. Lain kiai ge wayah ngariung mah aing kiaina. Aing kiaina abe berakat gede. Masya Allah. Syekh Nawawi embung. Langsung datanglah ke Al-Azhar iyo Syekh Nawawi mah dilawan ge hadamna ini siapa saya hadamnya Pak cuk panggilan pada Syekh Nawawi Al-Bantani supaya maju ke mimbar untuk dipinta pernyataan tentang karangan-karangannya dan dipersilakan untuk menjelaskan tentang berbagai ilmu-ilmu dikicipan gue sana naik ya. Ya ada naik pakai jubahnya anak. Eta ku akur deh jubahnya nya. Langsung make bahasa Arab ngupaseh teh nyaritakeun tek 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 tek. Meunang saparapat jam asa naing teter cek ini. Ngomongnya. Saya tidak bisa melanjutkan kira-kira make bahasa urang. Saya tidak bisa melanjutkan pembicaraan saya karena saya terlalu letih di perjalanan, maka yang akan melanjutkan adalah hadam saya. Nyana bergaya Nawawi dia. Silakan hadam. Syekh Nawawi atuh kadinya teh langsung cerita. Syekh Nawawi make bahasa Arab nu paseh nyaritakeun tentang karangan-karangannya na tek. Di samping nyaritakeun karangan, nyaritakeun negara Indonesia nu keur dijajah ku Belanda. Bahkan nyana termasuk di jerona pemberontakan-pemberontakan terhadap Belanda. Boga ranting-ranting disebutkan di dieu di Banten daerah anu itu adalah pemberontakan akan untuk kemerdekaan bangsa Indonesia. Di dalamnya termasuk saya. Dan Jawa Tengah anu, Jawa Timur anu, itulah kami sedang mengadakan pemberontakan terhadap bangsa Indonesia untuk meraih kemerdekaan. Jadi di samping nyaritakeun ilmu secara internasional, nyaritakeun pembicaraan tentang negara secara internasional. Beres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gideung kabeh ulama jeung kepala negara-negara anu sejen. Beu, sakieu hadamna poha rajasa. Komo Nawawi nu aslina. Cak nyana hadam na bae geus poha rajasa cak ini. Masyaallah, tercengang kabeh. Bo. Watu tetep bae anu diboro na mah Syekh Nawawi na. Nu make jubah Syekh Nawawi teh hadam. Dicari umuan leungeunna waro segala sebab ieu mah hadam doang pan. Atuh Yusuf anu diangkat diangkat-angkat terus ditandu-tandu. Bo datang ka potong tandu lagi. Wah, didiukun Syekh Nawawi mantap ya lah aing mah teu kajawan cek kan. Selamat tamah dahar terus ulama kahareup kabeh kepala negara kahareup kabeh timbullah pertanyaan-pertanyaan. Begitu pertanyaan sakali dengkeun ku Syekh Nawawi dua kali. Wah, asana teter cek kan. Asana teter. Moal beres ye kajeun gugung. Wah, daripada moal beres cek Syekh Nawawi, nangtung Syekh Nawawi. Tadi sia. Yusuf, kadieu Yusuf. Buka jubah siap. Jadi kuaing dipakai deh. Kabeh kaget. Nawawi nu asli kula cek kene teh. Ieu mah hadam. Kabeh kaget atuh. Waduh. Ieu kami katipu kabeh. Waduh kabeh diboro Syekh Nawawi itu. Kuaing ke Syekh Nawawi cium tangan dan lain sebagainya. Ah, beres. Lantaran kewalahan Syekh Nawawi. Kewalahan. Udah Syekh Nawawi udah cukup. Ieu tah. Kopeahna ku Syekh Nawawi dikitukeun dimiringkeun kacapean masalahna panai capek urang geus sok kitu kan tah dikitukeun ih ieu gedong dengdek kopeah didengdekeun gedong dengdek masyaallah ai haji pendi mah kopeah lempengnya dengdek bae maksudna jelemana dengdek
ulama kabeh kaget, masya Allah, ini negara lain lalaga ini gedong dengdek kukupeh dengdek bege. Wah tuh cicing kabeh, cicing kabeh, capek saya ceknya nanti. Oh nuan ya akhirnya, tak tenang di dengdekin doang kopeh dengdek. Nah terakhir setelah nama-nama isukna bahwa kami atas nama negara dan atas nama Al-Azhar akan memberikan hadiah. Insyaallah hadiah ini luar biasa. Mohon diterima. Cik Syekh Nawawi, saya akan kunjungan ke 17 negara. Ini hadiah disimpan dulu di sini. Saya nanti akan kunjungan dulu. Insyaallah kapan-kapan saya pulang, saya ambil. Mbungan diberi hadiah. Atau potongan gitu mah, Pak. Gawe henteu naon teh hayang hadiah, tolol teh coba yuk. Ah, eta akhirnya berangkat ke 17 negara, ari teh dicokot embung teh hadiah mahal kuari ge eta hadiah nu jang Syekh Nawawi masa keneh. Termasuk tanah milik Syekh Nawawi nu di Mekah nya kan dibere ku raja, eta atas nama Syekh Nawawi kuari ge diteangan ahli warisna leuk dibayar triliunan. Triliunan diselidik warga desa ahli waris ahli waris ahli waris. Aya man Syekh Nawawi kan boga wasiat ayat 7 wasiat, lamun wasiat eta dirumpak wasiat eta bakal cilaka. Mantak uwan-uwan. Ih, lain lalagaan teh Syekh Nawawi. Tah, kukula ditanyakeun coba kuburan Muhammad Yusuf Mandalawangi aya eueuh, kula deuk jarah ka ditu. Diteangan aya, pamarintah jarah ka ditu. Aya kuburanana baheula jana balik ti ditu nyeun pondok teu lila maot. Jadi unun terus ke datang ka ayeuna. Ai incuna mah anak incuna bomba wae. Aya. Ya. Tah Muhammad Yusuf teh nu babarengan jeung Syekh Nawawi. Ya Allah, ya tak Syekh Nawawi teh kami murtabiah teh murtabiah eta tah kali pasir. Kali pasir eta teh kapan alo? Lantaran eta teh anak Kiai Haji Basuni. Teh eta ke Ki Murtabiah teh kapan ka datang ka Syekh Nawawi di Mekah. Cak Syekh Nawawi teh miah. Sia ieu teh dibere doa yeuh nya. Ngan doana tilu kali balik kula napas. Di mana-mana maneh darurat baca ya. Aya catetanana. Terima. Geus. Nuhun. Hayu pantak ka Madinah. Ti Madinah teh kapan ka Mekah deui? Waktu ti Madinah ka Mekah pan baheula mah zaman naik onta. Naik onta teh kapan 70 onta, 100 onta di KL-KL-keun bae kapan? Aye pemimpinna mah hiji atawa dua ti hulapan nya mah. Sakedup teh jaban sakedup. Kabeneran Nyi Murtabiah teh pang tukangna naik ontakna. Weting jeung kontreng-kontreng baheula mah ka Mekah teh kos kitu. Nasibna buruk Nyi Murtabiah teh pegat. Sakedupna pegat jeung onta nu hareup. Waktu onta itu bagus ka mana rombongan. Tinggal ieukeun teu maju onta mah lamun sorangan mah. Barang ditinggal, waduh cak Murtabiah, ya aing pegat di musaje. Masya Allah, cerik letik. Sorangan, kan nubogan apa tihulah. Lihat ke dia sorangan, ke dia tuh sorangan tengah-tengah gurun Sahara. Beuh, ya aing sorangan mananya awewe. Oh, batur. Cerik telain lalagaan. Nyi Murtabiah inget dibere doa ku Syekh Nawawi. Dibaca tulisanan ayah. Tilu balik ulah napas teu datang-datang. Sabalik ge teu napas teu bisa, panjang. Cina tita tilu balik teu bisa. Lah, cek Nyi Murtabiah sanajan henteu napas ge, sanajan napas bae ge, jeung Syekh Nawawi mah wali yeuh, dihadiahan sen aya Syekh Nawawi di Mekah. Harita. Nah, dibaca bae kunyana, rek bari napas-napas oge ge menta ka Gusti Allah. Tek ieu diijabahna doa. Eta rombongan kapilah anu ti heula lulus ninggalkeun nyana bangsa kira-kira bangsa 10 kilo leuwih lah HS kabeh. Prak. Luhudang hiji-hiji acan HS. Dikersakeun ku Gusti Allah. Ajunya si Timur tapi ahna jol bae aya tamu. Assalamualaikum. Urang Arab tapi make bahasana bahage bahasa urang. Ya, si sorangan di dieu. Jadi saya bertanya orang Arab bisa bahasa Sunda, heran aing mah. Ayo nyaing ana teh geus mesin-mesin ya. Ya tuturkeun ya, pokona masih naik kerja. Cek si Tibur tapi orang Arab sih kos orang benteng mah, heran aing mah.
ngomong Arab biasa, make kayu, make na udang-udang, make tetap. Iya, tahu ngomong Sunda. Ses, besok sarodi sarjana teh, negara mulia. Saya naik itu, saya ingin nonton. Bari ngomong, mereka ngomong Sunda. Isimur tapi agak bingung. Arab apa kelahiran mau? Ita karomah tuan karomah Syekh Nawawi barang datang tak ada itu kusi Arab teta kusi Arab Sunda dicantelkan tak bisa cantelkan ya sah dadah oh masya Allah tinggal si Timur tapi apa turunnya hei wede kok turu sih atuh aja taruru ge. Waduh, bangun, udah, kabe karulia tuh dah. Torenganan, iya pangmimpin nama orang Arab keur kabingungan. Lantaran leungit hiji kan kunya ada dihitung tah hiji dua tuh. Ieu hiji ah, jeung aing teu tanggung jawab ieu ka mana? Ieu nu hiji. Barang datang teh atuh kagetnya. Ceritakeun, ieu bisa ka dieu kumaha? Bejakeun tadi aya urang Arab gitu-gitu. Masya Allah. Tah ieu doa Syekh Nawawi tah kula boga doana cenah kieu hayang sapi hiji aduh atuh moal dibikeun sambarangan sia mah pake nyandung malulu mal ngan atuh eta doana tah tilu balik ulah nafas tapi sanajan nafas ai darurat mah ternyata luar di si Timur Tapia kali pasir sahanu teu nyaho pasantren kali pasir Timur Tapia masya Allah. Tur boga riwayat urang Tangerang teh lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi. Tah Syekh Nawawi teh ya dulur-dulurna ku ari teh tah dimau aya turunan Syekh Nawawi. Tah di dieu dirajeg aya turunan Syekh Nawawi. Jeuh ku ari teh jubah Syekh Nawawi jeung cincinna aya kene. Ke urang mun carita Syekh Nawawi, kebanggaan ulama dunia Syekh Nawawi. Hehe lain lalag. Eta kurang nyekelan Al-Qur'an anu utuh wahara jasa. Anu waktu Syekh Habib Usman di Pekojan. Pekojan, Masjid Pekojan nu ayeuna. Masjid Pekojan nu ayeuna. Ta eta teh masjid geus gawe rehab-rehab. Eta teh dijieun mimbarna ka Syekh Nawawi ka dinya. Umur Syekh Nawawi ka karek 12 tahun. Syekh Habib Usman geus jadi mufti Jakarta. Umur Syekh Nawawi 12 tahun. Begitu datang ka dinya, "Beb, ini kurang hidul terlalu ngalet." "Wah, tahu dari mana?" katanya kamu. "Ini udah hasil apa namanya palak saya, dihitung, tetap ini kurang hidul, beb." "Hei, jangan begitu kamu anak kecil, tahu dari mana?" katanya. Nyana naik tak kadinya Syekh Nawawi tak dideleukeun, plak menta ka Allah. Kadeuleu Baitullah. "Bib, sini. Ada apa? Sini, naik sini deh." Naik. Tuh Baitullah ini mimbar kan kurang hidul ya. Masya Allah, lu bukan anak kecil ternyata. Dipeluk Habib Usman. Eta hayang nyium leungeun Syekh Nawawi hese jasa. Teu bisa. Hayang diciuman dia terus udag-udagan. Ini udah dicium teu bisa kan kulantaran budak leutik ai Habib Usman kolot ditikem cium kunya na. Men hampir Habib nyium leungeun Syekh Nawawi. Itu geus beres dicium Syekh Nawawi ge nyium deui saya harus nyium Habib sebab Habib kan zuriat Rasul embungeun dicekelan bae tuh. Batur mah main cekel-cekelan aja pedi mah cium lo. Emang bang kawarahnya nang itu. Aduh jangan sabalik balikin lo. Dibolak balikin. Ya Allah ya Rabbi. Saya dah umur 12 tahun geus buka sapah de kumaha tuh. 12 tahun geus buka sapah kumaha tuh. Ya Allah ya Rabbi. Ternyata bukan anak kecil kamu, lebih dari saya segala-galanya. Tidinya lah langsung guru Habib Usman mufti Jakarta. Ya Allah ya Rabbi. Kos kitulah cerita Syekh Nawawi eta keur zaman encan ka Mekah. Kakarak 12 tahun. Atuh qadyunum euh lain lalagaan. Tenar. Kuari sangat tenar dengan Syekh Nawawi Al-Bantan. Tah kos itu nyeklanan eta Al-Qur'anul Karim. Tileletik ya lemah talal Al-Qur'an. Lantaran asal ngaji teu poho, asal ngaji talar teu poho. Asal ngaji talar teu poho. Urang mah asal ngaji teu bisa poho. Atuh hese.
Yasin ge Yasin aya katala hueuh sejasa. Lam yakunil hese. Iqra iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra bismi rabb hai dekin arela ya gunana tak gara-gara dijampe ku wajib di muter tuh ya nah ieu Yahudi Yahudi lamun jekelan kitab Al-Qur'anul Karim nu asli nya ge langsung syahadat pindah tu tatadina asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah ceklam kitab Qur'anul Karim nu asli bakal jitu hebat sakti urang Kanjeng Nabi sakti Sidina Abu Bakar Sidina Utsman Sidina Utsman Ali radhiyallahu anhu sakti sahabat mulai nunjekkeun Al-Qur'an sakti kabelah dirina wali-wali sangat sararakti diteruskeun ku Syekh Nawawi sakti Syekh Khalil Bangkalan sakti, Ya Hasyim Asy'ari sakti, kabeh dieuna terus kiai-kiai nu nyekelan Al-Qur'an anu anti dunia sararakti kabeh. Asal geus proposal bae sakto. Jadi